Sampurasun. Wilujeng enjing sadayana. Tepangkeun wastapun Rizky. Wastapun Rini. Tepangkeun wastapun Della. Tepangkeun wastapun Muti. Tepangkeun wastapun Abiel. Tepangkeun wastapun Natasha. Di dieu abdi sareng rerencangan bade ngadongengkeun hiji carita nu judulna Sakadang Sireum jeung Japati. Wilujeng nyakseni. Aya sireum rek nginum di sisi walungan, keur ngarayap ka handap, manehna tisoledat. Pluk ragrag kana cai. Hadena caina rada ngayeumbeut palbadinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun, sireum gegeroan. Tulung, tulung, ieu kuring rek tikeurelep, tulungan. Kabeneran aya japati keur cinetdeun dina dahar kai anu nyodorkeun ka luhuran cai. Kadengeun aya sireum ngageroan menta tulung. Barang ngareret ka handap, katenjoeun sireum keur kokosehan. Japati karunyaeun, geleber hiber bari ngegel daun salambar. Song diasongkeun daun teh ka hareupeun sireum. Sireum tuluy montang kana daun. Daun ku japati dibawa ka darat, sok digolerkeun kana taneuh. Sireum pohara nganuhunkeunana ka japati anu geus ngaleupaskeun manehnana dina bahaya. Dina hiji mangsa, japati teh cindeten deui dina dahan kai anu nyodor ka walungan tea. Sireum anu baheula ditulungan ku manehna oge kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggaran nyamperkeun lempangna keukeuteuyeupan. Teu talangke deui buru-buru sireum nyamperkeun japati bareng harewos ka manehnana. Heh japati, buru-buru geura hiber, tuh aya paninggaran keur ngintip. Paninggara geus ngawengkang bedilna. Teu lila japati buru-buru geleber hiber. Isukna japati papanggih deui jeung sireum, cek japati. Nuhun pisan sakadang sireum, kuring geus ditulungan ku anjeun, lapas tina balai. Jawab sireum. Ari eta mah apanan kawajiban sararea, nulungan batur anu rek meunang cilaka, eta wajib. Komo ieu mah kuring ayeuna hirup keneh teu lantaran geus ditulungan ku sampean. Tah kitu cenah lalakon sireum jeung japati anu akur jeung silih tulungan teh. Abdi gaduh sisindiran yeuh, kieu geura. Itu lain langlayangan manuk heulang puputeran, hirup teh henteu sorangan kudu daek silih tulungan.